Assalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain, amin. Allahumma ftah lana futuhal 'arifin ya fattah ya 'alim ya razzaq ya karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al qawli wa khutbati khalisan mukhlishan lillah, sahihan fasihan balighan bayyinan nafi'an li wa liman sami'ahu birahmatika ya arhamar rahimin. Dalam luar terjatuh jauh mah terikudu mangkul terituntut kudu mulunan gitu. Wakala lasarang ada saat jalan bolkini laukan alamun ono iku lisabe tetap maring bocah os opo malun harta gaibun kang gaib. Paan pakomangkangan apakahakan mangkangan apakahan sapa wali-wali nasabi ali ngati sabi min mali nafsi saking harta wa kewali binatur dan kalani atagi. Kita hadarat tatkala hadir apa wabah apa malu adatane musabi raja mangka nagi wali ingkang lamun ana si wali iku aban bapak dan atau li annahu karena satune wali kaya tawalla marita ya wali antara ini bubucukan loro dihilap bigarima kalawan perbedaan diane karone itu aban lanjana ay hatta hakimi tegasnya malah hakim ya dinu hal ya bal ya dinu balik tangi dinan yakim liman kedua orang itu pikokangan apakan yaman sumaya fi maka kari-kari nohon yakim ingman wa abdalan mitwaan sapa jamun golongan ulama piman ing dalam uang sabat abang tetap lo manfaat kedua iman ala abi madarat ingat sebab paneman opo daya mohon utang pada mangkang aku pada mangkang aku pada mangkang aku pada mangkang aku ya abun impakau ingat apakah nendayan alai atas eman bianau kalawan satune abun iku sadako dan benerakeun sapa ya abun awari satu ali waris abun bil yamini kalawan sumpah salajeng nade wakala sarang ada saat jalur bulkini imam jalur bulkini laukan lawan ayat etali sabi tetap kebedak normalan harta gaibun anu gaib pan pako maka tulingan apakah hamsa wali nasabi alika itu sabi min wali namsintina harta awak nasabi biniati rujukun yatagi idha hadara di mana-mana hadir non malu harta itu sabi raja maka nagi ya wali ingkana lawan ayat wali eta aban bapak ojat dan atau aki lianau karena sanyanya wali eta yatawalla ngawasa ya wali atau apa ini karena dua tuh yakni ijab jeung qabul bila pigari maku perbeda saliyah tiaban jeung dan ayat hakal hakimi tegas nama lapala hakim bal yazina balik tangizinan hakim liman kajalmian pika dengan apa kana siman supaya pitulun nyumponan itu hakim kana wa aftaja bismikwaan sajamun golongan ulama biman dina masalah jalma sabata anu tetep lo manfaat kaituman ala abi madarat kabapan mana bainum hutang pada mangkal ngaku pada mangkang aku yang si abun infakong kanangan apakah nadain alih kaman biar akusannya nabun eta yusada aku dibenarkan sama si abun awal isatoris nabun dauhan Imam Jalalul Bulkini laukan alisabi malum kalipun lamun teamah budak boga harta anu gaib firahna budak itu boga harta kan di Lampung jauh atuh gaib Paan
anfaqo waliyuhu alaihi min wali nafsi biniyati rujuk tuluy budak teu diparaban ku alina dina pakahan dina harta wali ngan maksud niat hate modek nagih gitu di mana harta budak geus aya eta kumaha mun kitu raja pepe tagih eta budak sok nagih si wali eta budak ngomong terus balik aduh itu mana gitu teh Tuhan Imam Jalaluddin lamun harta budak teh boga harta nang di Lampung harta nama budak nama aya di dieu masuk napakahan go kolot tina harta kolot ngan di mana maksud hate bari niatan nagih di mana harta budak am di Lampung geus hadir di dieu gitu itu hafal malu menang nagih lamun anu ngurusna ingkana aban au janda lamun anu ngurus eta budak anu jadi urina eta budak bapa teh laki-laki li annahu yata'ala tarfain sabab ari ngaran-ngaran bapa mah ngawasa kana ijab qabul bihilapi goirihi maku perbeda salianti aban jeung jandaan beda lamun anu ngurusana ka eta budak teh lain bapa lain aki teu meunang maraban eta budak tina hartana jelema nu ngurus itu kira-kira rek lagi mau coba tina hartana budak atau hakimi malah hakim balia dino liman yang buku bahkan ngidina si goer ka jalma anu ngapakan siapa wa'af tajamu'un fi man sabata lahu ala abihi dainan fatwa jam'un dina masalah jalma anu tetep manfaat ka eta man madarat ka bapana dainan hutang pada infaqahu alaihi bi anna yusadaqu wa walisu bil fatwa jalma dina masalah jalma anu tetep manfaat ka eta man madarat ka bapana dikasih dainun pi hutang tuluy bapana ngaku bahwa ieu bapak teh ngahutang ka ai barang diteugeui ceuk bapak Allah jan bapak tepan geus mayar ka ujang teh ngampe dah bentuk mayarna dipake ngajaran dipak waktu jajan hayang mie ayam waktu ujang hayang jajan mie ayam waktu ujang hayang balana ceker sebelah ceker sekalian ceker ayam terpondasi jadi harta ujang tembus banyak dibayarkan ke bapak ke ujang cek anak-anak ancam kepura anak-anak ancam kita perlu dibantukan adalah bapak biar nahu yusadaqu huwa awarisuhu maka ada perlu dibantukan teh bapak atau ahli warisna bapak biar ini kalawan sumpah paslon utawi iki ku pasal suwiji sifat pasal bil hawalati kang tetep ya pasal ing dalam baratela akan ngaligerakeun ki musanif dina ieu pasal menteapkeun kana hawalah teh ceuk urang Sunda ngaligerkeun ari ngaligerkeun teh naon ngalieurekeun ngaligerkeun ari ngaligerkeun bedahkeun hutang ka batur akadah hawalah teh jaid ngingeup ka Umar 1000 bakar ngingeup ka jaid 1000 tuluy jaid mindahkeun nagihna Umar teh cenah ka bakar
ulah kamanehanana tahawalah jenenganana wede setengah-tengah sing tengah ari contohna akan dahawalah teh kieu Zaid nginjem ka Umar 1000 Bakar nginjem ka Zaid 1000 tuluy Zaid mindahkeun nagih ka Umar cenah ka Bakar ulah kamanehanana Zaid ngaranna Muhil Umar ngaranna Muhtal Bakar ngaranna Muhal alih sering terjadi hawalah di bulan Mudik. Tasiro asa opo hawalatun akan ngaligerakan. Tasiro asa opo hawalatun salajana tasya sapa walatun ngalegerakeun bisikotin kalawan segat bisikotin kalawan segat wahya lanu teh segat iku ijabun ijab minal muhili saking wong kang ngaligerakeun ka ahal tuka kaya lapat ahal tuka manane ahal tuka ngaligerakeun ingsun ing sira ala bulan ini ingat sekian bida ini kalawan piutang alladzi ka manfaat kang bida ini kalawan utang alladzi laka kang manfaat kedua sira alaya madalati ngatas ingsun auna kauta atau ngalihakeun ingsun hakka kaing hak sira ila polanin maring kianu au ja'altu atau ngadadiakeun wali ngartan ingsun alaihi ngatas polan laka manfaat kedua sira wa kubulun lan kubul minal mutali saking wong kang tanpa ligeran bila talikin kalawan orang ngagantungakan wa yasuhan asaya kubul biahil ni kalawan budaya manane ahilini ngaligerakan sirang isu wa birido muhilin lan kalawan ridone wong kang ngaligerakan wa muhtalin lan wong kang tanpa ligeran wala yustaratulan ora den syaratakan apa ridol muhili ridone wong kang den ligeran apa alingan sekang waya zamulan tetep pihak kalawan hawalah ayil hawalah tegese ngaligerakeun apa daina mutalin utangi wong kang tanpa ligeran muhalan alaihi ing wong kang den ligeraken apa ling atase kang bae bromong kalubah sapa al-muhil wong kang ngaligerakeun bil hawalati kalawan ngaligerakeun ane andainya mutali saking piutang wong kang tanpa ligeran wal muhal wong kang den ligeran astagfirullah kaya berobi teh kaya bro mangkalubar sapa al-muhil wong kang ngaligerakeun bil hawalati kalawan ngaligerakeun andainya muhtali saking piutange wong kang awas lain hutang bahasa piutangnya wong kang tanpa ligeran wal muhali alai wal muhal wali lan wong kang den ligerakan apa alai ngatasi kang andainil muhili saking utane wong kang ngaligerakan waya tahawalulan ngalih apa hakul muhtali hake wong kang nadi maligeran ila dimatil muhali maring sumane wong kang ila dimatil muhali alai maring sumane wong kang ngaligerakan apa ijma'an kalawan rembuk para ulama baik ta'antar omong kalamun ewu opah dia ngalapin muhtalmin saking muhal lebih palesin kalawan sabab muplis asalakan hasilnya muplis lil muhal alai maring wong kang dan ligeran opaling ngaseka wain korona lan sanajan korona wain korona lan sanajan ngabarengan opo al palasun muplis al hawalatai ngaligerakan aw jahdin atau anas aw inkarin tegasna inkar minus saking muhal alih lil hawalati kedua ngaligerakan aw dainil muhili atau utane wong kang ngaligerakan atau utange wong kang ngaligerakan wal bila sumpah alih atase inkar bidari dalika atau kalau lene mongkono madkur kata azuzil muhali alaihi kaya kumadene wong kang adien ligerakan apa ling atase kang wa mauti syuhudil hawalati lan maut pira-pira saksi ngaligerakan lam yardi mangka orang nagih sapa al-mutal wong kang dari maligeran ala muhilin ing wong kang ngaligerakan
Bisyai'in kalawan sawiji-wiji wa in jahilalan sanajan bodoh ya si muhtal talika imong kono ta'atur wala yutahayyarulan ora den kon wala yutahayyarulan ora den kon pilih ya muhtal laubana lamun pertela opo al muhalu opo al muhalu wong kang den opo al muhalu wong kang den ngerakeun tasiwa asah non hawalatun ngaligarkan bisigatin ku bahasa wahya jeung ari segat eta ijabun ijab minal mayuniti jalma nu ngaligarkan ka hal tuka saperti lapan ka hal tuka saperti lapan hal tuka sekahal tuka saperti lapan hal tuka ngaligarkan kaula ka anjeun kahal tuka seperti lapan ahal tuka ngaligarkan kaulah ka anjen ala pualanin kaki anu bideni kautan ala dilaka anu manfaat ka anjen ala yang madarat ka kaulah awana kortu anta minahkan kaulah kaka kenahak anjen ila pualanin kaki anu awja alta anta ngajadikan kaulah malikan harta kaulah alaika itu pulan laka manfaat bikin anjen wa kabul anjen kabul minal mutaliti jalma anu nari malika dan bila talikin ketenagan tuker waya sujeng sah kabul bi ahil ini kelabat ahil ini ngaligarkeun anjeun ka kaulah wa biridul mu'ili wa biridul wa astagfirullahaladzim eta sanes wa biridul mu'ili jeung kuridona jalma nu ngaligarkeun mutalin jeung jalma anu nali maligeran wala yustaratu jeung teu disyaratkeun non ridul mu'ali alai ridona jalma anu diligarkeun ana wa yazamu jeung tetep ku itu hawalah ayil hawalati tegasna ngaligarkeun naon dainu muhtalin hutang jalma anu narima ligeran muhalan alaihi ka jalma nu diligarkeun ana paya bro mangkalu barsal milu jalma nu ngaligarkeun jeung hawalati ku ngaligarkeun andainil muhtalin tina pihutangna jalma anu narima ligeran wal muhalu jeung jalma nu diligarkeun min dainil muhili tina hutangna jalma nu ngaligarkeun wa yatahawalu jeung pina non hakul muhtali hak najal manunari maligeran ila timatil muhali alaihi kana tempona jalma anu diligarkeunana ijma'an kurempung para ulama painta dzar mangkalamun hees painta dzar mangkalamun hees painta dzar mangkalamun hees non akhluhu nyokotna muhtal minhuti itu muhal bipalasin kumu kusabab muflis asal anu hasil muflis adalah muhali alaihi kada karena anu diligarkeun jalma anu diligarkeun ana alai kana itu anu ain kula saksana jeung ngabarna non alfalas muflis ala walatan kana ngaligarkeun al jahdin atau nafi au inkarin atau inkarin tegasna inkar minuti itu muhal ala walati bikin ngaligarkeun au daina muhil atau hutang jalma anu ari maligeran wa al pinjing sumpah kana inkar au bigari dalika atau liyanti itu madkur kata tazil muhali alai saperti kumedena jalma anu diligarkeun ana wa mauti syuhadil hawalati jeung pirang-pirang saksi na jalma nu ngaligarkeun lamer di mangkat teu nangis salmu talu jalma nu nari maligeran ala muhilin kan jalma nu ngaligarkeun bisain ka hiji perkara wa in jahila sok sanajan bodoh si muhtal zalika kana itu ta'azzur walau yutahayyaru jeung teu ditahmili ya muhtal lawan lawan tetela non al muhalu jalma non al muhalu alai jalma anu diligarkeunana eta mu'siran balik miskin